Beas saset kreasi anyar ti Bulog anu distribusikeun ka warga ngaliwatan mang pirang warung di Kabupaten Cianjur horeng dina emprona henteu walatra samalah padagang kakar apal eta beas saset ti media. Tapi eta padagang ngerasa antusias keur ngadagangkeun eta beas kelas premium dina bungkusan. Bulog Cianjur ngadistribusikeun beas saset kalawan harga Rp2.500 anu eusina 200 gram sababaraha waktu katompernakeun. Sanajan kitu dinamprona prak-prakan distribusi eta beas saset 5 kintal anu dikirim ti Karawang teh henteu walatra. Samalah masyarakat utamana padagang leuleutikan di mangpirang warung teu nyaho jeung lengan eta beas saset ti Bulog. Eta padagang kakaranyaho beas saset tina media televisi. Bu, ibu udah lama jualan beras, Bu? Ya, udah lama. Iya, gitu. Udah lama? Udah lama, udah 2 tahun lebih. Sekarang kan ada beras yang di kantong, di saset tuh. Oh ya? Ibu, udah jualan belum? Belum ada kesini, mah. Belum ada yang di set. Di warung-warung lain juga belum ada? Ya, belum ada. Adanya yang di liter. Tapi kalau misalkan nanti ada, ibu mau jualan juga? Ya, insya Allah kalau ada kesini ya pasti. Kawasan Ukarandapan di Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur. Pedagang leuleutikan di eta lalawek tacan nampa beas saset kiriman ti Bulog. Tapi upam aya, pedagang kacida sumangetna ngajual eta beas kelas premium dina bungkusan. Sejroning itu pihak Bulog Cianjur ngadistribusikeun beas saset 500 kilo kiriman ti Karawang. Pihak Bulog Cianjur langsung ngadistribusikeun eta beas ngaliwatan mitra Bulog Cianjur ka sababaraha warung di sakuliah Kabupaten Cianjur. Heri Setiawan, Bandung TV.